Hai Neng, boleh kenalan nggak? Hai. Oke guys, video kali ini guys, kemarin abdi tos panen suuk guys, gitu. Nah, tinggal itu urutnya ya, tangkalnya. Loba kitunya Kang Asep. Alhamdulillah udah panen untuk suuknya. Nah, ya urut nah ya guys. Urut panennya nih. Ini kan dipipit ya. Dipipit. Guys. Jadi ini bekasnya kemarin. Gitu. Alhamdulillah ya. Sekarang suuknya teh aya di dalam. Di dalam, tapi gimana Kang Asep, kita cari-cari dulu yang sisa-sisanya? Oh, ada sini. Ada ya. Mencari mah itu ngekes. Ngekesnya. Hiji-hiji ngan. Guys, hiji ngekes. Tah, itu mun bahasa Sunda mah ngekes, teman-teman. Coba masih ada? Ada kayaknya. Ada kayaknya. Tah, iya ge Kang Asep. Tah, iya harapan sapawak aya keneh. Tuh, tah. Tuh, ini guys bijinya kalau dihanapan sampo mah guys kerarieu gitu kurang. Heeh. Gitu, karena kan naon namanya teh si matahari teh teu langsung nyorot kana ieu. Heeh. Dia kurang iyalah, kurang leluasa gitu. Kurang leluasanya. Kebek. Kebek. Kang Asep, kamari teh urang kan si cau teh ya. Heeh. Cau teh teh geus asak nih. Nuhun. Arek dipariksa deui, kumaha atuh cau teh? Oh, nu kamari mah pan CF. CF nya. Deui anu baturna eta. Baturna eta ya? Heeh. Rek ditinggal heula sakedap. Coba ya tuh. Ayo. Kan di dieu teh meureun si hasil bumina teh banyak Kang Asep selain dari lain kieu nya. Kumaha? Paling teh terus panen. Heeh. Tah urang teh kieu teh nyisilkeun ke ngulub mah. Keur ngulubnya? Heeh. Kitu nang ayeuna mah ngariksakeun heula cau. Heeh, siap, siap. Siap Kang Asep. Gitu. Ayeuna teh ngariksakeun cau heula Kang Asep teh. Ya emang dang atah guys. Dang atah. Enak Kang Asep moal naon eta? Moal apa nyeri beuteung. Berarti kita lanjut nyari apa namanya? Cau. Cau ya. Nih, sini ya. Nah, untuk cau, teman-teman, cau itu adalah pisang. Cau teh pisang kalau bahasa ini tuh. Alhamdulillah banyak. Jadi iya. Kita langsung lanjut. Lanjut. Selain dari hasil kayak cau kemarin juga ada nangka. Nangka kita cek dulu, cek lagi atau gimana Kang Asep? Itu ada yang jatuh-jatuh Kang Asep gimana tuh? Ya udah. Ayo, kita cek sebelum dulu. Kita lihat cau. Karena di sini selain dari cau ada juga pete Kang Asep. Iya, benar. Bau guys, bau. Masih penuh kan. Gitu. Hai Neng, boleh kenalan nggak? Hai. Oke, lanjut. Ah, ini jatuh teman-teman. Asak, euy. Asak tapi buruknya. Yang mana? Pam koreng kieu mah asak, guys. Itu asak. Kieu mah asli aja. Alam ah. Aduh, aduh, murah euy, kak shoot teu bieu euy. Tapi buruk Kang Asep euy. Buruk. Buruk. Wah, pulunganeuna ya. Oh, pulunganna tuh kalau buruk. Sayang, guys. Heeh. Dan kita lanjut nih, ningali cau. Lanjut. Ini kan? Heeh. Ah. Di sini, guys. Keur naon eta ngadaharan wae naon eta? Suuk. Suuk. Ngekes. Tah, teman-teman kamari teh di dieu si tangkalna teh. Mana? Iya. Ieu tah. Tah eta geus dipotong yang kemarin geus asak teh. Heeh. Tuh itu ge siap dipanen sigana Kang Asep. Sakedeung deui mah asak. Cau bagja cenah eta teh coba teh. Tong tingali ya. Heeh. Oh, ini udah kayak kuning-kuning ya. Heeh, udah mau matang siap dipanen ini. Ini guys nih. Mana? Nih. Sudah siap dipanen. Yang kuning dikit, cuma dikit. Heeh. Siap dipanen ini. Tapi mah itu warna itu sapoe ge kaduana asak. Asaknya sapoe kaduana ge. Tuh. Aslina bukan apa? Mending kita habis ini guys, kita lanjut ke itu misahkan ke ngulub. Ayo. Tak iya Kang Asep kumaha ieu? Tolong di review Kang Asep. Di sini tuh ada pohon pete. Ya. Pohon pete nanti meni ini nih. Sudah mau berbuah Kang Asep tuh. Ya. Paling ini berapa bulan lagi ke panen? Kalau baru-baru bulat-bulat kayak gini masih hijau. Paling 3 bulan atau 2 bulan dah. 2 bulan ya? Ya. Kalau gak jatuhan itunya. Ya kalau kan biasanya kan jatuhan. Pada jatuh maruragannya. Gitu. Bisa sedikit, tapi tidak semuanya gitu. Ayo kita lanjut Kang Asep. Lanjut kita ke rumah. Ke rumah ya. Kita memisahin kacang yang baru kemarin dipanam, di apa dipanen. Dipanen. Memisahin, ntar kan anak-anak main ke sini. Kita ngulub suuk guys. Ngulub suuk. Kita lanjut guys ke rumah guys. Oke. Oke. Lanjut. Suuk lebar euy. Mana? Lumayan saeutik mah, sugana mah jadi beuteung ah, palias teuing. Palias teuing, moal moal nyeri beuteung. Moal. Haola we lah. Haola nya. Nah itu eh. Samren gitu kan. Hai. Hai. Ini ningali aing. Eta. Gitu ambil. Nah, guys, kita ke rumah guys. Oke. Kita ngusahain suuk buat kayak ngulub suuk. Oke. Lumayan. Oke, dibuka pelan-pelan kabelah kiri. Ditarik seetik. Nah, tarik seetik kena naon aman kok Kang Asep. Oke, assalamualaikum. Oke, guys, lanjut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah. Nah, ayo suukna di dapur. Ayo di dapur bukan mah. Kita rek di. Mana kantong ya? Ah, iya kantong mah geus nyiapkeun. Wah, alhamdulillah ini. Punten. Nah, saya seharian nih kemarin panen. Panen nih Kang Asep. Oh, alhamdulillah. Jangan satu aja. Panen di double bisi jebol. Oh gitu. Heeh. Siap. Iya. Sakumaha hayang mah? Sapu full na we teu naon. Heeh, sarua. Eta naon eta? Eta teh sarua sih gitu. Ieu mah cai. Sok. Heeh. Ieu sakieu? Sok atuh sing loba. Kang Asep panen mau ngulub suuk kawan-kawan. Kang Asep teh bade ngulub suuk kalau kata orang Sunda mah. Teh jang ngaraosan hasil panen pertama kudu dikulub heula cek kolot ge. Barudak aruin ka dieu, saya ngaraosan. Ngaraosan. Atau mau mabor teman-teman. Mabor-mabor. Mabor-mabor teh naon artina Kang Asep bisi salah pendapat batur teh. Jadi mabor teh penonton sami. Heeh, heeh. Teman jadi pendukung lah. Heeh. Cuman lah teman-temannya gitu. Heeh, heeh. Tadi ge aya nu nanyakeun. Apra cenah. Orang Apra hayang sigana mah hayang pendak Kang Asep. Oke. Ayo boleh pendak mah gitu, tapi sadiakeunnya kopi gitu, orang ngobrol we. Atau sadiakeun silaturahmi. Silaturahmi mangga tapi aya disadiakeun. Di AB kopi gitu aya. Heeh. Langsung saring we lah. Heeh. Tos sakieu? Kurang kirang. Hah? Kirang pinuhan we teu nanaon. Heeh. Naon gitu? Malah naon kan Kang Asep nu panen ge teh. Ah kumaha ieu teh. Barudak ka dieu. Heeh. Bilang klub suuk. Heeh. Guys, teman-teman saya klub suuk kesini aja. Klub suuk. Di situ. Tiba di ngulub suuk. Guys, di komen. Udah segini aja dah. Sok gaskeun moal naon dah. Nih Kang Asep ya. Udah dulu lah. Cekap kok segini ya. Mau gimana tuh? Heeh. Oke. Oke guys. Oke. Kantongnya lumayan guys buat ntar biasa sambil nyembil malam. Tadi lanjut. Dilanjut di part kedua pas makan-makan itunya. Makan. Jadi nanti ada sebagian yang si video ini bakal ada sebagian yang dipotong karena ada suatu hal yang sedikit ini. Jadi dipotong sedikit ya. Iya. Oke teman-teman, jadi hatur nuhun pisan tong hilap di subscribe channel Sorangan Bas. Iya. Ya TikTokna ieu oge ikutin oge aya di Alan Bas tapi engke mah bade diganti jadi Sorangan Bas kabeh. Oke, sip. Heeh. Pokoknya mah di-breakkeun di-breakkeun sararea. Jadi Sorangan Bas pokoknya mah di gitu. Channel YouTube terus lagi TikTok. Ya, like, subscribe, komen. Komen, hatur nuhun. Heeh, heeh. Sip. Assalamualaikum ya, semua mudah-mudahan sih aya manfaatna. Heeh, siap. Sararea. Hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.